Bapak mana mah? Bener-bener mah. Molor wae. Molor. Ya. Iya. Poho di sawah make sendal ieu teh ah. Jadi balok. Lamun lain mie salaki mending moal ka warung. Alhamdulillah gaduh salaki teh. Keur mah butuh duit aya pagawean. Tah, kuli macul di Bapak Haji. Si Akang teh keur mah kitu di modalan di keur meser ieu ye. Terus dipeserkeun kopieun. Ah, bade pulih we si Akang nantos aya can nya di ditu. Eh, Naon? Sebelum kemana kalau kita tiluan aing Pak Haji kali teh. Can can yo. Ya hujan berang can ata jelema teh. Kemana nya? Nyao. Bingung Balik. Bingung Eh si duit sebelum. mah geus dipikeun pelit mena teu digawe. Kita digawe kalah. Duit mah geus ngeunah. Aing Kang. Ye, Cek. Keur macul. Terus di mana, Cek? Terus di warung. Iya kan Pak Haji teh dititah ieu kan. Oh, geuningan duaan wae. Ari salaki urang aya henteu. Nyaho. Geuningan teu aya. Geus beurang teh geus datang ye. Oh, ka mana atuh nya? Coba tanyakeun tuh, aya budakna oge tuh keur ulin di sawah. Mana? Astagfirullahaladzim. Jang. Ai maneh malah ngararobe. Geura balik sia teh. Ayo bro. Ye. Indung eueuh teh malah ngarulin. Eh bro. Ngararobe wae tah nyeri beuteung kan. Bapak maneh ka mana? Aya tadi mah sare keneh. Sare keneh. Astagfirullahaladzim. Ayo bro, urang mulai. Ayo bro, balik ayo. Eta si Akang mah teh sare keneh cek budak cina. Tuh, nya tuh balik tuh salaki mah. Oh, mau tesen atuh mun teu aya di dieu nya. Duit mah geus. Oh, atos nya. Oh, sampai ka ditu. Puguh. Yo, abdi ge tos meser kopieun teh. Oh, atuh kudu ngopi beurang ye. Ada heula nya Kang nya. Kok mau karta mah ngelel tuh yang ngopi pisan. Acan ngopi di IG. Can. Kedap atuh urang Buru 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 kopina ye. Duit we doang nu. Ngeunah we duit Duit doang. itu heula gawena mah eueuh. Oh, hampura Buru Kang nya. daguan nya. Kawalu pisan i sebelum mah. Oh, kedap atuh nya. Ngeunah. Ujang hayu buru aruih. Eta budak balik aja balik. Sate ulin wae nya. Eh. Dasar. Eta. Aduh, aduh. Tong ka uing atuh. Ah, barolok tuh geura sewa ieu. Ayo buru, ayo buru. Ayo, aruli. Ah, Buat kadinya batu gede gawe nya heuh wayahna we. hampura. Gawe oge. Uing di warung. Buru buru buru. Kopi haus ya. Lapar ongkoh. Ratu siratina. Aduh aing lalajo, tapi teh laju jaipongan tuh. Ah, pamajikan eueuh kitu lagi aing ah. Ah, aing tunggu ya. Oh, pamajikan ah. SM dulu. Kata di sana yo lapu. Ah. Yo, yo. Urang ngumpul lama. Nya, ada Rio. Yo. Yo, ya kue. Mang di warung. Dibaginya. Ulah parasia. Engke geus mang kue. Aribak ya. Heeh, ulah ameng wae, ulah boblokan wae sia teh. Nah, ayo bro, nah kada itu bro. Nah. Barang asal bocah. Mana lo? Mak. Mana si Akang teh? Ayo. Mana si Akang teh? Tani itu. Biasa lukang di jalan bisa. Aduh, bener cek si Ujang meureun barudak teh ye. Boga salah tiga salah kitingan molor we molor. Kang. Kang. Udang ya. Eh, moal digawe. Majaga duit geus dicokot deui ku akang. Ini wae kieu masih sare dan molor wae ye. Teh era baturan itu si garawe duaan geus beurang udang udang ya. Ye, kalah mah udah. Jam baraha ieu? Kumaha ieu? Hah? Eh, kumaha gawe? Jam 10. Ah, aing meureun carekan gawe aing. Aduh. Tah, kopieun. Abdi geus balanja ka warung. Geus enak mah geura hudang. Tunduh lah. Mandi. Babaturan si garawe mun babaturan. Geus di ditu. Urang cekan mah nya. Hanya pasti dicarekanan telat wae nya. Enak mah daripada teu teu digawe sama sekali, enak akang geura mangkat. Nya. Kuring arek ka dapur, arek ngasakan cai. Geus enak mah geura ka ditu hayu bro. Ulah molor aja molor aja jadi teh. Cai lah. Hayang pisan. Kamu ka ditu lah, nyokot cai lah dapur. Aku. Oh yo, nah ini tadi tuh. Nah. Atuh gila aing lah goblok lah. Aduh, tuduh nu biak karep aing laju cek pokon si peuting. Nempo eta tah budak eta kuat anu sting lah. Kuat ka isuk lah laju. Aduh. Aduh. Geus beurang oge nya. Nganteran ngawalu. Anu neang anu eta salakina sebudi. Teu datang itu neang di bari tidak kopi teh. Kita diterima digawe mah. Eta mah bisa bisa. Kumaha sih sebelum banyak. Ini diomongan. Kan wae ku majikanana. Oh, mana mana. Itu geus kuman sese. Beurang ieu. Akang geus mangkatnya. Astagfirullahaladzim. Akang. Pagawean teh tadi geus hudang. Ayeuna molor deui wae. Kang. Heh. Ya, ngurus tunjung ngurus molor deui wae. Wah, guyur ieu mah. Man aing ngabeuk sarapi teh. Pagawean dengan molor molor. Nah, siap. Ye. Udah. Meni molor jeung molor ngurus tunjung aing mah. Goblok salaki teh. Ya di mana ieu? Usaha kos batur. Ya. Jam 11 ieu teh jam 11 tuh batur mah geus digarawe. Geus meujeuh ngopi tuh kuring ge anteran cai kopieun. Tunduh wae aing teh. Tunduh naon ai peuting kagarayang cenghar ai beurang molor eh maneh mah. Matak naon usaha kos batur tuh. Anak loba usahaeun parabun si akang teh molor eh molor. Baik kitu mah aing mangkat nya. Teh era ku baturan. Hei napa itu ujung? Tunjung pisan aing mah. Weh, baledug sudah ieu. Hayu itu, ayo itu. Siap. Mana sih jauh? Aing mah gabeg salaki. Nya teu arah pisan gawena. Kumbaheun loba buruan ni barala ieu. Kudu sapuaneun, kumbaheun ieu. Alah, gerang bara nulungan pamajikan teh. Kumbah-kumbah piring sasapu naon ke? Imangan molor we, mangan molor. Ngurus tunjung ampun ting ah. Amit turunan. Duh, ribet. Gila, ribet can datang dengan tukang Kopi-kopi atuh cenah. Oh, rokok itu. Iya, aduh aing tingakun. Oh, jam sabaraha ayeuna, Bro? Aing kaeesan. Eta salah eh jaipongan. Goblok sampur aing dah. Beuki kana kitu mah. Pasti mah beunghar wae. Sampur aing terus mah. Pagawean. Pagawean teh. Pagawean nu kitu. Pokokna ayo pokokna. Tadi aya ngontrol. Eta nyaho can nya? Amun can nyaho meureun aing diasupkeun ka we. Teuing eta mah. Aya ayeuna hayang digawe moal. Nya digawe aing awe aing ngambek teh aing diguyur. Gawe teh ngawali pisan. Teh kumaha nya? Udah ieu jam jam 11 lohor Pak Haji datang. Oh, anu can nyaho nya? Lebih beja lebih beja aing datang beurang. Kita geus bere kos kitu mah mah. Enggeus aing beak, gua kudu lalajo. Ah, Gagal siapa? Aing awe aing mau nyawan ieu dah. Wah, geus gak dibejaan ku tadi duit bangke kuing. Ye. Tuman ton ge. Ngono ngambek meureun. Nya tuman. Lalajo. Batur mah capek ti isu. Oh, datang ngeunah wae. Oh, aing. Ayo, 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 kita. Ayo, naik aing ge. Rek. Oh. Laleur. Gerimis ngantarana kayak gini ah. Yang, ayo, ade lalesa nya. Lebih. Urang anturan eta. Si Akang tuh, bapak maneh negarawe. Ya Allah, coba. Rumah gerimis, kopi can datang. Udut henteu, dahar henteu. Dahar henteu. Coba. Blok, blok. Oh. Eta si 10 kang molor deui wae. Kita digawe oge. Kita digawe oge. Itu kudu kumahakeun nya euy. Jadi bicarakan di wae dadak. Berarti urang digawe lah, urang ka aku geus nya. Geus kumaha karep da we si awena lah. Kudu datang. Bicarakan ka wae nah datang ka dieu. Heeh. Ada nganturan ngomong nama. Heeh. Woi, kopian ya. Ayo ya, ayo buru. Tadi lila, aduh lah. Buan wae tadi. Tah. Molor di wae. Astagfirullahaladzim, Gusti nu agung paralun. Kang. Buset nih ngabudah-ngabudah. Ay, urus tunjung. Ujang, kemana? Ada itu heula. Bapak mana mah? Bener-bener mah. Yo. Molor wae. Bukan kasur. Apa apa apa. Apa Yo. Gawe. Gawe. Molor wae. Undang. Ka dieu teh ngadon molor meureunnan saha teh lain digawe. Tunduh euy. Papada ieu papada. Pak Haji. Oh, ada. Oh, Pak Haji. Pak Haji. Aing carekan ka es wae. Udah aya mah pasti carekan maneh mah. Eh, bro. Ya, kopieun mawa kuring ya. Ngadon molor ka sawah teh di mana-mana eta panon. Eh, ampun teuing Gusti. Eta si 10 kumaha mau majikan Puas cai. Puas, puas. Urang tulung urang karunya euy buat kitu-kitu euy. Euy, tulung. Tulungan tong nya. Tulungan ya. Ayo tulungan. Aduh, aing mah. Tulungan semua. Dong, udah kumaha dong majikan. Anggap anggap ngarupuk. Ya, dinaon kan. Ayo atuh. Molor wae tuh dah. Tadi gawe. Udah. Ayo urang ngopi enak mah. Kumaha duit anggeus urang wae molor. Ya iya na tusuk pada ka aing karunyaun. Nigaona. Nah, idang sia mah emang lengkos kitu kalulu pagaweanana. Ya tuman tuang ge batur mah digawe. Goblok tuh ka aing tuh. Urang ngaropi hayo. Gas, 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 gas. Tiris yo. Aik di mana? Aik di saung hayu. Di Maledogan itu kan lebih. Ulah nyatak eta eta. Ngopi di mana? Akang ya makan su ieu urang tah. Si eta mah tah. Awe aing teh susuran cabakan. Ayo ngopi ah, nah. Ngopi orang ngopi ah. Ayo hayu kirimin Mana hayu. urang ngopi na? Ayo Mang Karta. Ujang saung-saung ah. Ayo anak aing eta buru aing kan ieu jang kasep. Aduh teuing. Nyeun anak mah hanya bisaan, nyeun akna geus riak. Ayo bakal. Halo guys. Nah, di hujan-hujanan kita main filmnya kali ini. Lihat, malah bercanda. Terus dukung Akin Channel dengan cara like, share, subscribe. Like, subscribe, share yang sebanyak-banyaknya ya. Lihat, ini pelajaran untuk para suami-suami, harus kita harus giat mencari uang ya, mencari nafkah. Jangan ditiru tuh si Seblu. Seblu itu contoh yang tidak baik. Jangan kemana-mana, tetap pantengin channel ini dan saksikan film seru lainnya hanya di Akin Channel.